Putra sadaya, wilujeng tepandang serang acara matuh dongeng enteng Bang Beberahmana. Mang Jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng muka tunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmi Minagihpati. Ye dongeng para mitra sadaya karangan Ua Tatang, ayeuna teh nincak bagian ke-24. Sami-sami ngabandungan. Yamina jeung Pardi ngadoni kanu jadi bapana. Manehna alatan ditulung kunu Rukmini teh cenah dinante difitnah majarkeun maling perhiasan. Jeung deui ngagambarkeun yena padana padarta. Mitohana Pardi harita digambarkeun ku Yamina majarkeun nangtang-nangtang jeung ngajejeleh ka kulawarga Pasasmita. Kitunya para wargi mah nga urang teraskeun. Kenyaan tersalah tina timur si sebul. Kuayana kajadian Pardi jeung Yamina adina milampah serong bakal aya buntutna. Bakar rambat kamale komok itu mangdarta kukubuk setengah nangtang kapasasmita. Buktina isukna Yamina ngadoni kanu jadi bapana majarkeun manehna jeung nu jadi lanceukna ditunung ku Nyi Rukmini di pitena. Majarkeun maling perhiasan jeung duit. Sajabati kitu sakumaha carita Nyi Rukmini jeung Timang Darta dibejakeun malah make ditambahan sagala majarkeun saturunan Pasasmita ti anak tepi ka incu tepi ka bubuyu bau janggawareng kabeh rek ditumpes hiji ge moal aya nu disesakeun puguh wae atuh keukeur mah Pasasmita kakara balik tas usaha bari capekeun kari-kari meunang bejak kitu kitu jadi anak teu matak aneh seuni amarah ujug-ujugna gedur. Red Pasasmita ngareret ka Pardi nu keur tungkul. Bener Pardi si Rukmini mitelah maling perhiasan jeung duit ka si Yamina. Kalawan aya suaban kitu ti si cucungik si Darta. Muhun kumaha temal Pardi tapi semukaku. Dah, karas aku ilaing Pardi meureun. Naon pangna dewek baheula nyarek ulah boga pamajikan ka anak si Darta. Si aki-aki congcorang burus. Manusia ewe cedo ewe kagableng kasak si kadengi kene udewek jengku ilaing ilaing menang panghina tisa wawalak lawas nuhe eta si juri glok-glok bunga oka aing nangtang bari aya ancaman kitu dikira aing rek ngajadog nanggep tuur dikira aing rek miris ku pantas si Darta si congcorang murus sukan edan si Darta goblok umau yuwa ka aing make kukubuk gede sungut. Kawas nu kableg ilmu satelebung. Kawas nu sugih ku pangarti berat benghar ku pangabisa. Si wolak teh. Lain turunan ngaran si Sasmita kudu ditumpurkeun. Tapi sabon royot si Darta ku aing ditumpes kabe. Tunggu si Darta tanggal mainnya jeung poe nu beulis datang. Aing ye. Baris namatkeun umur sia. Baris numpurkeun sabon royot sia deui. Pasasmita meningaki di regero ngageroan no, mangna dosa. Badegana nukera ngadedengekeun di tukang.
tehara rese mangusa gentak nyirilik nyamperkeun ka jero. Bade aya pikir saya naon ama? Mang Musa bari tungkul. Hari siang aja dong di tukang geraun ah. Pas Sasmita ngadon tipu pun cereng ke badegan. Semua nuju, nuju. Mang Musa siga nu geumpeur. Baleng saya ditanya juri. Semua nuju di pangger ama. Sundui upi gitu, upi juri bade aya naon. Juri jeung. Si goblok sia. Kayak nyebut juri yang tampiling siya kueng ha. Pas Sasmita beki amok. Lah serius ama lah. Bios ulang ngerepotkan dia. Serius. Tekena ditawisan sama lah. Bumi abdi hoyong mah. Tanggol saya abdi bali nyuhunkun. Mang Musa unur-unuran bari nyerita nama takpika sirian. Setan tahu cosia. Aing ngageroan derek barang tina dulu. Cuma ngadu ama irahaju. Mangkelanan. Aing ngecanpok dulu. Dengekin ku kegebir sia. Dewek kakara balik ke tas usaha. Ker barang hakan sererea ka asum diri sia. Udah nama dia nama sumbing. Kakar jual. Sumbing aja. Ker dewek tak capek bari tebu benangan. Kupina kilang saya upan nama. Naon makin jeng upan segala saya juri. Sumbing aja ngusip. Yee, dasar pelabung sia. Pelat, tolol. Lain tas ngusip sia pake. Dewek tas usaha main dulu. Dengekin laku sia. Ulah sempal kapi guyon kelakuan ala batan si asli. Ke rumah dewek kakara balik bari datang ka imah mawahatin cengkel. Katama-tama anak dewek si Aminah nyaritakan ditunung. Abuing. Ditunung usaha mah. Si Janu kaget Mang Musa bari ngareret kani Aminah nuker tungkul. Usiruk mini, pemajikan si Pardi anak si Darta. Si aki-aki si gacong jorang lurus. Cena si Aminah dituning maling perhiasan jeng duit. Nuka cida tengenah nama ker dewek ngadenge beja si Aminah di si Aminah. Yang di si Pardi bebengok si Darta ku kumuk malah ngancam dulu. Kabeh nu araya di dia ditumpas ku bebengok si Darta. Marita tu, artina marti payahan. Kabeh seorang yang boleh sesat ini. Gusti, amit-amit. Bisa dia nyalai di lima kelebat abdi, ama. Ya tanpa kasuk sia. Dilekek ku si Darta. Pembuli. Waduh abdi kena dilekek, ama. Waduh, nyeset temenan. Mungkin ya lima nikah serang sekali deh. Alah, nami juga nikah lagi nami sekali. Kita lami, ini terus balik kacanakan di kacet, di kacet. Kau mana pinjam butin abia tu ama? Tidak, saya orang tu balik di kacet ama. Duh, yang Mang Musa kawas jelmanu tehi dengan don luar lewe sigarek ceri kawas nubali popurung kutan berhung di cekelan. Lah, nyawa tu ingira-ira nama. Lain lagi, oi Musa. Lamun ilai ngayang salamat lepas tina ancaman si Darta. Wayana barudak dewek sinaka dari kabe. Di antara si Bajuri, si Darsin, si Tamami, jeng si Rosin. Memaksudna sinami hulaan meresan nyawa si Darta katut sabon royot na kabe. Ngerti? Bukakak itu amalah. Ulua kepayunan waya itu mahalakanu ayari dia saya pisah namalah. Kemayanu ampun-ampunan namalah. Bukan nama pula warga anjir ama beladi besedayana. Bupi abdi mi hasil ya, ma. Hingga mana? Tunggu asna kalabat alamang penyebutan dia. Si tolo asya. Lain nyumput siya belegung, tapi si lain yang baru dak dewekmu ditataan dia. Ini nampak itu. Tapi kudu isu keneh di dia, Kardi. Oh, semua ngomong karos pun tidur matu. Mangga pagi itu abdi pada miung, semua. Kadang naon atau amat di dia, nah. Jangan pada yang dibujang mulai ku abdi tetapi itu. Kena tutup makan, ya, tu siya. Kan gerongkos nama ku dewek diberi isukan. Minta cahaya oi dewek yang nang minum yuk tetari gani. Kalau yang mengusaka tukang rek nikian cahaya. Jadi benar bobang oksi darta ku kubuk ada Pardi. Ok nate nanya di ka Pardi. Terus ama mali seorang ini teh bade dipayunkan dari beresan teh. Ama. Terus ama lajeng usane sana bade ditumpurkan. Pardi nga bohong. Jadi dewek kera cenak diberesan ku si cong curang burus tanya. Dara sama mahulah Bang Payuna. Hahaha, Darta. Jang nyipelenung bis, yang siapa bacot deh. Diri dewe krek dihulakan di beresan pusia. Nah dikira aing deh bence. Atau cacing jauh gitu. Hari pantar aing kudu bisa di beresan pusia mah jauh tanah ke langit gitu. Dimana ya bonteng bisa gelekin kadu.
pacikrat ngalawan merak ngarana. Lamun nung kitu lalagedna kana pasti panggedana ku aing dirak-rak tulang ijana. Samalah dinatur ku aing ditekek beulna oge. Sangeunahna wae ngajablog ge dasar manusia pasesan pehong. Duga ilmuna nahaon guru ti mana sia dehna. Dikira aing teh nyaho modalna. Disemah bohona ku aing lamun sia bisa ngaragragan si Sasmita. Kurang ajar temenan si Jurik Jarian sia. Si setan tau cowok sia. Bang Saminah montong dibagi cerik. Montong dibagi letikate bari noge. Aing nu baris ngayakeun baritungan. Aing nu baris nyebus ka nyeri maraneh jeung si Pardi. Numatak si Pardi kudu ngagugu kana omongan diri kolote. Kumaha cek dewek baretong omongan ka sia. Cek dewek kula boga pamajikan ka anakna si Darta. Ulah. Tapi sia benegong we teu nurut kana omongan dewek. Kapan ayeuna ku mah buktina karasa ku tulang beuheung sia meureun. Lamun aing boga pamajikan sarita kitu wani mitenah kana jadi adi sorangan. Bari cucungik mitoa ngajablog kitu di pihilaan ku aing ditarok babatokna. Tapi sia malah batan dikeuyeup apu. Ah, pangaya panghina kitu tinu jadi pamajikan jeung ti mitoa ngajedog we nya. Kalitangtungan jangkung kasebut jiwa lalaki. Letik buris sia mah. Awas lain tereca gowe sia teh. Ye Bardi, dewek ngongkoak nepi ka ngungkul. Acan ngalaman ragrag di pakalangan gelut. Acan pernah ngalaman pacundang. Nu madak payus. Pantes lamun seung pangarti jeung kawani dewek nurun ka sia. Engke di mana-mana awan anak buah dewek ka dari ieu. Kalawan ngajorang ka wawalak si Darta, sia kudu neuteuk beungna si Darta. Keun penting isukan, sia dimandiang ku dewek. Kalawan cahina tina tujuh pancuran. Waing dijiat. Maki kemang warna tujuh, minyak tujuh rupa. Abong lamun sia tekuat ku tengur. Sabarikna lamun sia nengur batur muakum singa dua kalian. Sakali kusak, sakali kusak. Cirikeun atuh rasakeun. Ku sia dimana geus dimandian ku aing. Pasasmita asa aing pang jagona. Asa aing pang luhur elmuna. Henti dengin para wargi sadaya. Ujub ria turta kabur. Rejeng batas wangana waktu pasasmita. Nyarita kitu parang harita mangusa badegana norojo. Mahiran cai kopi sagelas koloyong mangusa katukang barijeng ngobaki. Datang katukang tuli gegeren dengan sorangan. Ngupat nu jadi dunungan anak nulalaki bari bibir jubajeng. Nyan dunungan aing luhur elmuna. Dunung biwe kaling iku aing gitu. Namun anakna nugis dimanyian bakal buka tenggelan hebat. Sakali nengel kusak. Sakali nengel kusak. Terunain buka tenggelan gitu he. Lalu sakali ngehabak batur terus musak koin. Deh. Aing ngomong wakil dipakai nenggelan samarangan. Rek digunakan dina waktu lah perang we. Kuaing menyaan. Perang ngelawan musuh. Deh. Batur ngegunakan bedil sakali dorhos. Sakali dorhos aing mah. Ngagunakeun tunggelan sakali kusak. Sakali kusak. Leuh meureun aing cebet kusak, cebet kusak. Becek, becek. Leuh model Gatot Kaca we bugajian Braja Musti. Bogi jeung Braja Denta, jeung Braja Wikalpa. Bangsa aji braja-brajaan leuh. Aing meureun Braja Musti tapi braja ieu Braja Musa. Dipikir kawas nu burung we make ajian Braja Musa sagala. Ayeuh. Bia cek nu jadi leunungan. Lalaki syaratna hayang buat tunggulan nu jaitu. Bupatri rek dimandian hula cek. Kutai kucai tujuh pancuran. Make kemang warna tujuh. Jeung minyak tujuh rupa. Nandina eta syaratna teh hayang kurang kanu ka hartiku diri aing mah. Itu perkara minyak tujuh rupa ye. Keun aing cai tujuh rupa di pancuran mah. Mupakat we pancuran tujuh gitu. Itu deui kemang warna tujuh. Nah ya, dengan eta minyak tujuh rupa dan minyak naon atunya. Bisa jadi muridnya minyak melati, minyak kenanga, minyak kayu putih, minyak sirih, minyak naon dulu atunya, kerasa berat, ketupa aja. Ini minyak tanah murid lah, minyak jalan tah murid. Ayah, ayah mah minyak bensin wah. Ah, macam-macam kayaknya ayah juga dunungan. Ah, ayah mah, mau coba lah kau yang kelakar hati-hati, cangkir-cangkir, cari ham. Ninga soe ya. Terus sadaya. Cek mangus aja ninga soe cenah para wargi sadaya ngaso.
harita para mitra ngajaran tersebut. Yuh, balik deh kena urusan mani, umay minyak tujuh rupa jadi deh. Wanyawin manian hayangku, minyak ke bensin, minyak tanah, minyak jalan dah. Yuh, maka amun minyak tujuh rupa, batan sengit malah jadi buntut hayam atu. Huh, kerisi musya malah tebatan kudu pipilun baru. Kudu pipilun mahala jadi batur ah kajun rek entok pulang weh kalembur. Baiklah. Nah, kenaun aing barang-barang hakan jadi ni aing kudu minum nama ando sama kalau rakan. Balik weh kalembur sebab aing mah hubungan naon-naon jeung mandarta. Bener dia aing mah seumur dumelah. Can pernah musuh-musuhan, can pernah gelut. Aina hayo aing kudu pipilun gelut ka tawa tarum. Kehulah ho, ari si musya kudu benang dipake pamalai dogma. Tuan pake talanan. Tidak ada dari Batawihnya itu. Batan si musya kudu tarum harapan. Aduh harapan jem musuh dunungan. Lebih ada si musya mah aduh harapan jem ustad weh jem kiai nya ada. Suka hati lah aina. Aduh harapan jem ustad atau kiai mah. Wani si musya mah. Lain hari wani teh tapi wani lain wani ngebelutan si musya mah. Wani syotena mulungan pengatina, kesampurnan hirup, ibu kelendunya, yang di akhirat, kepanggilan wana gaya kalimat kiyo, pidunya hasana, wafil akhirati hasana, wakinya ajabanar. Kalau murwe ya imalah, reknya rana ikan diri, syariat naka pa ustad, hakikat naka Allah. Kibatan cecek musya, kurunya rana ikan jadi numan, citungulah, tingartikan hak limbatin. Sungguh baik, cecep musya itu nyaranikan diri ke Pak Ustaz mah bisa-bisa, maca patiha. Hilang bara bisa ngaji sakabehna. Kadar merenah di ngerti hindi nama, karena maknana patiha. Kadar nyengakun weh, kena maha kawasa gitu. Gitu gegeran dengan musa, tului ini bari mualodong, jeng kele. Kerengala cai katampian, sedengkin pasas minta gemunganana di denge-denge temasi keneh mocoma, bari bising harapanku anak pamajikan. Kelet dua poeti harita, Mang Musa init ngalaksanakeun pancen ti dunungan. Tayalian rek nyusulan anak buah pasasmita dununganan. Atuh kitu deui Mang Darta sigan geus terus rasa bakal aya nu ngarurung. Manehna ditahan adina katelah Abas pikeun ngabejaan muridna di wewengkon Cilintung aya kana limana. Samara batur salembur Mang Darta aya nu rek mimi bebera pati di mana pasasmita ngayakeun kaributan. Bareng harita jeng initna Mang Musa badegana pasasmita nyusulan anak buahna mirup mini jeng si sebuah gerbun-rebun kene arinit kalawan bebe jahila kanu jadi indung bapana nu maksud jeng tujuan anak nyirup mini rek jarah ka Gunung Cikuray namun laporan tema rek laporan tina perkara mangih kanyeri tina jadi salaki atu sajabati kitu hayang mulangkin kanyeri nungaran rek init mah nyirup mini tadi idinan kun jadi indungna. Sabab ngarasa melang jeng hariwang inggis papangih jeng kamusibatan di setengahin perjalanan. Kawan tuker mejeng naharengheng ku perkara jelema jarahat. Tayalian anak buah pasasmita. Kayenakin anak buah pasasmita terus ngasrok ka unggal pilemuran. Ngajalankin babadog rarampung. Anu binan dipenta harta dipenta. Mutu binan dipenta dipaksa kalawan jiwa naugin di pahala. Samalah kayenakin. Anak buah pasasmita asa buki loba. Sedang mau dipakai operasina. Mau dipakai sasaran anak buah pasasmita. Di wongkon kulon jengkidu. Di antarana di wongkon cibenung. Sasat musi. Lebak jero. Bung lelung tiis. Itu deh di wongkong pasir Cilintung. Sedang didinya mah. Ka jalan nabeja. Ku jalan nabeja. Para wargi sanaya. Kan urang dadar ke urusan anak buah pasasmita jeung Mang Musa badegana. Teka catur tina perkara nepi hintina nyusulan anak buah pasasmita. Oge dina tepina waloku alam naonu dicaritakeun ku Mang Musa. Malikan kana kaayaan jeung lalampahan nyirup mini katut si sebul nu satia. Harita nyirup mini jeung si sebul geus tarpi kanu dituju. Tayalian kapang jarahan di Gunung Cikuray. Anu maksud tarik didehus kakaramat anu disebut Eyang Ratu Halimun Badar. Uma guron kalawan tilem di eta tempat. Gek nyiruk mini jeng si sebuah dari ukina batu tampir. Urutih lelak manehna jarah jeng parmi kalawan tengalobakun micin waktu. Si sebuah cumarita marisina kapsina sinu kutunya.
Sampurasun ayam, dagung ti payun ye sewa putu, nada dihapuntun we, sabudaya kalepatan lahir tu makan batin. Rewing sewa putu, marantos diri husdui, kapangarsa ayam. Kalihna cicitu sampurasun, kapara siluman silami. Pada dedemat dedemit waya di tempat, bisi kagiri di kaluatan kagaris kusin kuling hapuntun. Si sebuah kakaran nyerita kitu geskarasa, lemah nari yang asa ayah lini. Nutekul si memenitan berakatak ala sora. Ayah sora nusiri tanpa jirim kalawan eta nusiri. Nyerita sorana handuran handaruan para mitra sadaya. Wahai, bagian nikah. Nges datang neka dia. Pasti, pasti Anika datang ke dia. Rek nades kaya yang ratu. Sanajan dari caritakan atau wacan nyaritakan bina permaksudan yang tujuan Anika kerkaula jin balaka cabak bisnyahu. Bisnyahu tiangana bisnyahu kayan sinolis sas menang kehancuran batin. Bisnyahu lebih tihlas halaki Anika bugalam baseron. Samalah kaula gesnya ho disarakan Anika bakal ayah hura-huru hara gede bakal cileng cambur bakal loba pinang. Malah salaki Anika bakal jadi jalma jahat jalma garang. Sedaguan helasya kedem kau larek ngabejaan ejaan. Kitu para mitra soranuka demi kuniruk mini jengku siso. Ngasau heula para mitra sadaya ngasau-ngasau. Kadangnya kunyiruk mini jantu si sebuah. Hari tariat lemah ngeriat desa kali jep nukadengi lintang ke sora sasatuan samodel manuk-manuk recep. Dibarung ku sora monyet yang lutung ting cerewet ting rarenyo. Bari jelung-jelung para mitra sadaya laluncata. Ting rarenyo,
tinadahan kiara gede jeung tangka caringin jeung areuy-areuyan. Hayam caneh dar pingping garapa kaliberan. Samara harita make aya bagong sagala tinggulu kuping berpek. Kitu di orai tinggal lor kawas tina rungkun-rungkun. Tapi satu berhala di eta tempat hiji geuh nu ngaganggu kadua insan. Duka sarieuneun, duka kumaha. Malah ya orai welang ngaleor ka jigir nyirupmi, kuluna geus eulegeug sigarek macok ka nyirupmi. Kuku hate nyirupmi jeung si sebua tinggal minyak ngarasa gila jeung si dipacok. Tapi aneh eta orai welang nurek dipacok teh akhirna ngadon ngaleor deui ngajauhan. Nepi ka lesna leungi. Teu lila ka deungi nyirupmi jeung si sebua. Aya suara ting carkot, ting terketak. Na atu ay direret ka jigir kala jengking, aya kana puluh nasiki. Untuk nacaran tangan deketan si sebuah jeung nyirup mini. Tapi hiji-hiji ewuh nungirid ngedon ting sirilih kelempatan. Nepi ka ewuh hiji-hiji acan. Harita nyirup mini jeung si sebuah silih reret silih pencong. Bari hater ratu gerwas karirih nakun ku perkara disampurkan ku orai welang. Jeung kala jengking nusak itu baradagan. Si horai murai welang jeung kala jengking tengah ganggu lain tesiun. Lain sieun-sieun teuing ku nyirup mini atawa ku si sebua. Tapi perwatakna kai nu sigadahan selong teh harita ku nyirup mini di bawah. Malah dituna dina lakunanana atuh kitu di Quran leutik ku si sebua. Di bawah kalawan ikom korongkeun dina beuheungna. Ngan henteu kaciri sote nandumeh katutup ku baju. Waktu nyirup mini jeung si sebua keur tingpeuleuncrong. Ujung-ujung para mitra sadaya nu seuring ngahehe. Harita teh puguh we nyirup mini jeung si sebuah rada ngaranyun kentak marali. Anak bre si horeng saurang lalaki geus kolot. Awak jangkung make jubah bodas. Buuk jeung kumis katut janggot sagala camak bak bodas. Tibeda ti kapas. Atu janggotna panjang saserep dada. Kaya lia nu katelah eyang ratu Halimun Badar teh. Bagia buyut. Syukur hari dap daratang kadir, kalawan bisa jepung deh jeng eya. Samalah ti kamari iyo, hari dap diadep-adep kue yang ti samime hidup repinan, jen sama gahabati. Nyanyu maksud nama ngarep-ngarep kasih nyai kue yang telek di bejaan. Nanjur bayi datang hidup deh. Kakara ayuna, sanggus ayah kajadian utungi bak kadiri hidup datang deh. Tapi kun baik, tong dipake letik hati, tong dipake arala subaha. Kapan cek ayang getihula, ges dicaritakan, kahade sing ati-ati. Sing awas reret panon lahir jeng panon mati. Sabab si nyai bakal papangi jeng kamu si batan. Ongku handanya itu kasebut manusia mata lige sok bay ayah cocobana atawa dodojana. Tara anger ngancik dina hiji harkat yang daraja. Atu jag-jag awak sok inaku geri. Nulo badunya sok rajin orot rajin bea. Jelema nu bener bagel tara angam tinu goreng tinu jahat. Eyang geus nyaho kana kaayaan si nyai, teu perlu dicaritakeun deui ka hareupeun eyang. Jeung ulah dipake leutik hate, ulah dipake aral subaha, ulah hayang nganiaya maragatkeun nyawa sasama umat Allah. Da awal akhir oge, pasti buahna bakal karasa. Awal akhir oge pasti. Nampa wawales gumantung kana pepelakan hirupna. Boga amal hade pasti buahnya hade. Boga amal goreng pasti buahnya oge goreng. Bari ganjaran eta kata lima boga amal naken. Perwe salahna hidup ngayunan jalma nurekiana. Ngantoma ulah boga niat rek maragat kenyawanya. Sakitu amanat eyang keur haridep khususna keur kasinyan. Sajabati kitu perkara kalakuan salaku hidup. Ngalampahkeun serong jeung dulur sakadung montong hayang mahala hidupna. Keun bae kumaha eyang. Sabab eta kalakuan nu dipilampah ku salaku hidup jeung adi sakadung. Pa
payus disebutkan kalakuan atau tabiat sato. Dah iwa di sato busok laki tu ku keturunan mah. Ken kege caritan eyang baris umerap kadiri di boga lampah itu jeng dulur sakanun. Samalah kabes turunan maneh bakal jadi tinggalin batu. Komo itu boga lampah nyata nasyalaki hidup pun si datang kayu babarengan. Ku maksud jeng tujuan ayang mengikahi rupan kena jalannya rejeki. Tapi akhir-akhir boga lampah itu ciri ke tinggalin ku hidup. Bisuk jaga ninjeto bakal kumah bakal jadi naon turunan syalaki hidup. Sanggis karasa ku diri barika tinggalin jeng kadengi ku hidup. Rek disebutkan supatati eyang pe. Rek disebutkan wawalas tinala ku lampah te naon-naon kumah nyebut. Gesak itu amanati eyang he, ku eyang diduakan. Sing ayah dina kasalametan lahir batin. Sing mulus rahayu berkah salamet. Sing bisa mawa diri kalawan sing daek tutulung kanu kermangih kasusah. Oge sing bisa ngahiji runtut raut sauyunan saterusna jeng ieu si jalu. Jep para mitra lesak icep mah. Bikin eyang ratu hiluman badar, halimun badar lengit tanpa lebih hilang tanpa karana keweh tapak-tapak naasan. Nasohila nasoh nasoh. Tepungsi cacarita naon-naon. Sabab asa kapegat ari katamah-tamah kaburu miles. Ukur silih reret silih tutup antara nyuruk mini jeng si sebul. Bari hati masing-masing ngerasa kaget nulain heuheurian ku ayana karama tidinya make beruh saburu miwinara. Muhartina lebih tihera geus nganyahoankeun kana kajadian tumiba ka nyuruk mini tina pasal pardi. Salakina ngadon milampah kalakuan nyirca. Nyimpang tina hukum susila jeng hadisa kami. Tapi sanajan barik itu si sebul nyerita. Yang kunti bayun siwa putu nedacang agung cukup lumur jembar sihapun tenuh kita lagi. Kumau siwa putu teh nge engal-engal kadil teh. Bidehus kapayunan pengersa eyang teh. Sanis teh emu, sanis ngasih hilap ke. Minyak itu eh kue yang ngeparanus kamaklum. Kasabat jaminya biasa sok seurpa menganan asu. Satu kali nanti gitu ngahaturkan rebu-rebu nuhun jembarna kasalira eyang. Nuparanto semua parin wangsit kasewa putih. Agungna kan waha kawasa kan murbang alam. Nang rupi nuri umalkan me ku eyang kahartos. Kala yang katam pipisan ku sewa putih. Mudah-mudahan sewa putih dia sangat laksanakan. Saku malu dibangsitkan me. Rupinya cekap sakitu eyang nusala jengna. Sewa putih balik amit si unjuk permiosu. Itu caritaan si sebul. Manita tag pisan para mitra jumerna. Cacak si sebuah kasebut celema nurubang alohong. Lobah hurui sempal kapi buyon tapi nina tata basa sopan santun. Alus naker tuta si sebuah nyaritak itu. Barakatak ayah sora nusulima barakatak tayan yanu jin balakacaba. Reng, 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 alumur.
Gaulah gue minungan wajun garanyun. Buga-buga yang nakas salamatan. Kalawan angin buahan. Menjad rosna layut sawununan. Memaha namun dienyam. Jep suara jimbala kacabak jempe. Kasambung ku suara sasatuan nu aya dina eta leuweung geledegan. Kunyang nyirup mini bareng narangtung jeung si Sebul harita monyet jeung lutung nu aya dina dahan kali dan tiara jeung tangka sarimin. Ngadon jujur alitan dina dahan malah aya lutung nu keprok sagala bari ting cerewet siga ngeprok ka nyirup mini jeung si Sebul. Geus kitu mah leos arini tinggalkeun eta patempatan. Tapi saurang eueuh mimaromong buka dumeh deukeut keneh kaurut pangjarahan buka hoream ngomong naturi geus deukeut kasa geus aya sababaraha meter di eta tempat ujung dung celang aya lutung runcat pinilah kiara karatak tak si Sebul pugu sasatiruk mini leumpang nangareneng meni ampir-ampiran rek ngajerit reuwas kumuluncat kana tak si Sebul disangka mah macan tutul atau disebut meong congkok si horeng lutung. Watos na see parawan terasa lagi. Dugi kadieu heula carios nyambung judulna Nyirup Mini Nagihpati. Nyirup Mini Nagihpati karangan Watatan dina bagian kadieu. Insya Allah ini berantraskin dina bagian kadieu. Mangga satu nyere pedas nyantau.